Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Ibu Ira, ini juga sama-sama caleg, yang dia dari provinsi yang tadi sudah memaparkan apa dan bagaimananya. Nanti juga ada calon dari DPR RI. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwasanya hari ieu urang bisa patepan deui. Jeung alhamdulillah dulur-dulur mama sehat ieu. Ya. Alhamdulillah urang pada sehat sadayana urang pendak deui di dieu. Wayang da ulah boson-boson kono oke mah. Siga rada sering ka Cimanggu. Nah, masalah narik jadi orang semangat. Percuma nyalon di zona opat, tapi awan putar noong Cimanggu tu jadi orang Cimanggu. Kira-kira aku main tak? Ya, mama hayang disayang ku sadaya, etikanya aku kabehan. Mama hayang terjalinnya urang hubungan ieu teh hubungan batin indung jeung anak anak ka indung lain perubah nyalon lain naon ayeuna ieu mamah kikianan ka Cimanggu meureun aya saobra urang belah-belah ieu kulantaran rek nyalon bae kitu hah rek nyalon bae atuh pernah babarengan jeung mama sancana nyalon. Barengan. Urang kan babarengan tiba heula sancana mama nyalon. Nyalon mangan jalan. Kulantaran naon hayang nyalon di zona opat. Coba pikir. Mending kami di zona hiji coba dulu lupa babaturan loba ieu. Rek naon di zona opat? Ngejarau. Omong karancecet ka cegog ka ditu berong. Lain lagaan. Terus ke mana deh tempatnya sih? Iya. Gue cegok mau kampung tuh, Mak. Ya, bujur deh. Dasar. Gerti. Aduh, sama dua gue. Buh, kayaknya bilang balik gue. Berang cek ke Cimanggu kok itu. Kemana karan cecek balik deh. Cing goreng murah kalabatan. Huh? Lamun mundaran teungeun mamaran geus najuru di jalan dek demi. Hah? Ieu bapak-bapak ka dieu datang kiran cece cicegog di dieu eta luar biasa. Luar biasa. Hah? Ih, jeung mama ieu luar biasa. Nuhun-nuhun pisan. Kakompakan urang kieu ngan ulah saukur ayeuna. Mama putusna kakompakan jeung dulur-dulur kabehan sampai mama paeh kontrak lain kontrak politik kaendi nya kaendi kabeh mana si Roni kabeh yo urang cegong urang mana hah pang ujungna tuh dicegong mana ya ih yo sapuri jeung ngelia di jero bae tuh. Urang cegog ongkohnya. Naik motor, jalan bagus ke jero bae. Oh. Nya ayeuna mah, yeuh. Ulah nyedihkeun hate mama. Buku aing teh nyalon di zona hiji nyalon di zona opat, ngabararaan serangan dulur-dulur di zona opat. Geus kitu. Dek-dek teh teu memperjuangkeun mama. Dek demi aing nyeri hate. Sasampra dan aing kadieu milih zona opat. Geus kitu ku sorangan dicuekeun, teu perjuangkeun. Engke kitu-kitu. Wow. Hah? Wow. Nu bener. Daek demi. Oh, geus. Catat dina hate masing-masing. Perjuangkeun mana siap? Siap. Tah. Aingna mah komplit. Aya indungna. Ayah bapak anak padi miyati, nya. Ayah anak nak, yo. Hah?
orang nyeti mah, ieu mah mah pondasina. Atuh, yo, coba mama nanya. Yo, kakak Hendi, di bulan mana orang di ditu urang kukumpulan? Hah? Nang kakara ayeuna? Bismillah. Kukurungan ka dieu ka ditu. Yo, pondasina. Masalah naon? Ari pondasi naon be coba? Keusi. Batu. Pokona nu bah nu cepek ngagali eta nu jeung modasi meureun nya. Dia kami sanajan awewe apal atuh. Satu orang bagi satu orang. Ya? Apal. Eta pondasi. Yo, ieu mama nanamkeun pondasi. Terus mencana. Di sana. Ya udah baiknya. Nanti aja dulu, tolong stop. Oh, iya, iya. Stop dulu, nanti dulu. Nanti dulu, simpan dulu. Ya? Ya, mama ngetakkan pondasi, ya. Namun pondasi, iya. Iya, nang tangga. Yo, pihak imah. Bapak, naon. Mayungan nyau. Ya, kak, kurang keringin imah. Imahnya di mana? Tadi partai PKS, hah? Kumaha mama yang ke PKS? Imana bagus dia dak dek demi? Aing tiba heula kita rapat partai yang gak ngerti ayo nak. Aing coba mama partai nanti tiba heula. Jauh, paling jadi rumah sakit nolongan nolongan jerman negeri. Di BPKB tiba heula. Hah? Tukang silat, tukang gebus, ho-oh. Makana ayana. Lamun ayana macam-macam akhir nangges. Saya siap, pas itu ngising. Oh, nanaona. Mending dulu tadi dia kajeng ayana. Hari mama, mah. Dia dedek. Lagi silah nak hati yang harap hati kanon, bukan yang harap hati mungkin katana jodoh sengking arana. Lagi kajen ting awet yang mani. Nah, ya. Selamat datang kepada bapak kita tercinta, bapak Dr. Ahmad Dimyati.